Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Para wargi sadaya nu aya di Pustaka Sunda, simkuring Sumarni Rahman ti Soreang seja ngiring ngareuah-reuah mieling Poe Basa Indung Internasional ku macakeun hiji dongeng nu dicutat tina Dongeng-dongeng Sasakala karangan Ki Umbara. Wilujeng ngadangukeun. Sasakala japati sukuna beureum. Jaman baheula sato anu panggagahna teh hayam. Kabeh sato sarieun sabab jaba ti gagah teh bisa hiber deui. Nenjo balungna oge sato nu laleutik mah pada ajrih. Kawantu boga pakarang ampuh nyaeta siih nu ngelik seukeuh. Jaba ti eta boga pamatuk ngeluk jeung ramo-ramo suku ranggoas paranti nyakar musuh deui. Kulantaran kitu kabeh sato di kalangan bangsa manuk mah aranut ka manehna. Unggal isuk rame kongkorongok. Bulu mayangna gugurilapan katojo ku panon poe nu karek meletek. Payus tegep karupa. Makutan nu nyencle dina sirahna nambahan sieup sari ka dirina nu jadi tameng nagara. Ngan hanjakal boga sipat angkuh jeung sombong. Teu kaok batur boga salah. Tara tatanya heula sok cuprod bae dibintik. Tapi tara aya ieuh nu wani ngalawan sabab sieun tea. Dina hiji waktu manehna ngaronda ka tapal wates nagara. Kitu wae gawena teh layangan. Panonna buringas ngidig-ngidig ka unggal juru bisi aya musuh nu ngadodoho. Utamana mah musuh kabuyutanana sakadang heulang. Ari sababna sakadang heulang diusir ti nagara lantaran kedul digawe. Keur jongjon ka kalayangan reret ku juru panonna. Aya nu celak-celak gugurilapan di luhureun hihiberan. Napsuna mimiti naek cek jero hatena. Saha mangklukna nu kumaha wani ngaluhuran aing. Kurang ajar sia geus cumantaka. Harita keneh biur ngapung ngudag nu keur kakalayangan. Barang tepi ditatap sini deui tuluy dicekcer dibintihan. Atuh gepuk bae ragrag. Mun horeng eta teh manuk japati. Kulantaran japati mah leutik kudu lamokot mandi ku getih. Saenyana mah anu matak japati ngapungna luhur teh kururusuhan. Manehna moal parab keur anak-anakna anu masih keneh pik. Hayang buru-buru nepi kasayangan. Tapi sakadang hayam teu tanya heula, ujug-ujug jebrod wae ngabintih manehna. Sakadang hayam mulak cangkeng bari gada-gidi. Pangrasana sugema geus bisa males nu cumantaka. Malah bari heheotan jeung sura-suri sagala. Karasa sia sato teu boga kasopanan. Tah kitu buktina pokna bari najong. Megapati boro-boro bisa ngomong, ngarasakeun kanyeri ge geus ripuh. Hatena ngajerit minta tulung ka dewata nu ngayuga. Jeritna tembus ka langit. Kadangu ku Sunan Ambu. Terus Sunan Ambu lungsur. Sakadang hayam luas. Ninggal Sunan Ambu sumping. Ku Sunan Ambu sakadang hayam disupatan. Pokna maneh sato culika nu teu boga ras-rasan. Kusabab kitu jimat maneh dibawa deui. Disemet poe ieu maneh mah moal bisa ngapung deui. Sakadang hayam ceurik tapi teu bisa kukumaha. Da tamaha manehna. Manuk japati ku Sunan Ambu diubaran. Hanjakal sukuna teu kaburu kabersihan. Nu matak nepi ka ayeuna japati beureum sukuna. Dicutak tina dongeng-dongeng sasakala karangan Ki Umbara.